tafsir Jalalain surat Al-An'am ayat 37. Surat Al-An'am ayat 37. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Wa qalu jeung ngomong maranehna wa qalu jeung ngomong maranehna ai kuffaru makkata tegasna kafir-kafir urang Mekah ai kuffaru makkata tegasna kafir-kafir urang Mekah. Omonganana laula kunaon bat henteu laula omonganana laula kunaon bat henteu halla tegasna kunaon bat henteu halla tegasna kunaon bat henteu nuzila diturun-turunkeun nuzila diturun-turunkeun alaihi ka eta Muhammad sallallahu alaihi wasallam naon ayatun hiji tanda naon ayatun hiji tanda mir rabbihi di pangeranna eta Muhammad sallallahu alaihi wasallam min rabbihi kannaqati secara onta kanjeng Nabi Saleh alaihi salam wal asa jeung itekna kanjeng Nabi Musa alaihi salam wal maidati jeung hidanganna kanjeng Nabi Isa alaihi salam qul ucapkeun ku anjeun lahum kamaranehna innallaha sayaktosna gusti Allah innallaha sayaktosna gusti Allah qadirun eta anu maha kawasa ala ayyunazila kana nurun-nurunkeun gusti Allah ala ayyunazila bit tasydidi macana kalawan ditasydidkeun wat takhfifi jeung ditakhfifkeun ayatan kana hiji ayat mimma tina perkara iqtarahu anu geus menta maranehna iqtarahu anu geus menta maranehna walakinna aktsarahum jeung tatapina loloba timaranehna walakinna aktsarahum la ya'lamuna eta henteu nyaho maranehna la ya'lamuna eta henteu nyaho maranehna
anna nuzulaha, anna nuzulaha, karena sanyanya diturunkeun na eta ayat, karena sanyanya diturunkeun na eta ayat, anna nuzulaha, karena sanyanya diturunkeun na eta ayat, balaun, balaun, eta jadi balahi, eta jadi balahi, balaun, eta jadi balahi, alaihim, alaihim, kamaranehna, kamaranehna, alaihim, kamaranehna, liwujubihalakihim, liwujubihalakihim, karena wajibna, karena pastina binasana maranehna, karena pastina binasana maranehna, liwujubihalakihim, karena pastina binasana maranehna. Ing jahaduha, lamun ingkar maranehna kana eta ayat, lamun ingkar maranehna kana eta ayat, ing jahaduha, lamun ingkar maranehna kana eta ayat, wa ma min, jeung teu aya, jeung teu aya, wa ma min, jeung teu aya, zaidatun, zaidatun, ari min di dieu eta panambah, ari min di dieu eta panambah, tambah zaidatun ari min di dia eta panambah wa ma min dabbatin wa ma min dabbatin jeung teu pati-pati anu hiji anu kumarayap jeung teu pati-pati anu hiji kumarayap jeung teu pati-pati jeung teu pati-pati ari anu kumarayap ari anu kumarayap wa ma min dabbatin jeung teu pati-pati ari anu kumarayap tamshi tamshi tegasna kumarayap tegasna kumarayap eta dabbah tamshi tegasna kumarayap eta dabbah fil ardi di muka bumi fil ardi di muka bumi wala ta'irin wala ta'irin jeung teu aya anu hiji jeung teu aya anu hibar jeung teu aya anu hibar wala ta'irin jeung teu aya anu hibar yatiru yatiru anu hibar eta ta'ir anu hibar eta ta'ir yatiru anu hibar eta ta'ir fil hawai dina awang-awang dina awang-awang fil hawai dina awang-awang bijana haihi bijana haihi ku dua jangnya ku dua jangjangna eta ta'ir ku dua jangjangna eta ta'ir bijana haihi ku dua jangjangna eta ta'ir illa umamun angin eta sapirang-pirang umat angin eta sapirang-pirang umat illa umamun angin eta sapirang-pirang umat amsalukum amsalukum sapirang-pirang anu misil maraneh sapirang-pirang anu misil maraneh amsalukum sapirang-pirang anu misil maraneh fi tadbiri khalqiha dina ngatur dina ngatur anu diciptakeun anu diciptakeun dina eta anu kumarayap dina eta anu kumarayap fi tadbiri khalqiha dina anu ngat dina ngatur dina ngatur anu diciptakeun dina eta anu kumarayap dina eta anu kumarayap wa rizqiha jeung rizkina eta anu kumarayap jeung rizkina eta anu kumarayap wa rizqiha jeung rizkina eta anu kumarayap wa ahwaliha jeung pirang-pirang kaayaanana eta anu kumarayap jeung pirang-pirang kaayaanana eta anu kumarayap wa ahwaliha jeung pirang-pirang kaayaanana eta anu kumarayap ma farratna teninggalkeun kami Allah teninggalkeun kami Allah ma farratna teninggalkeun kami Allah tarakna tarakna tegasna teninggalkeun kami Allah tegasna teninggalkeun kami Allah tarakna tegasna teninggalkeun kami Allah fil kitabi fil kitabi dina kitab dina
dina kitab fil kitabi dina kitab al-lawhil mahfudhi al-lawhil mahfudhi tagasna lawhil mahfudh tagasna lawhil mahfudh al-lawhil mahfudhi tagasna lawhil mahfudh min adi lafad min didia min adi lafad min didia min adi lafad min didia zaidatun zaidatun etapa nambah etapa nambah zaidatun etapa nambah min syai'in kana hiji perkara oge kana hiji perkara oge min syai'in kana hiji perkara oge alam naktubhu alam naktubhu tuluy teu nuliskeun kami Allah kana eta perkara tuluy teu nuliskeun kami Allah kana eta perkara balang naktubhu tuluy teu nuliskeun kami Allah kana eta perkara Thumma ila rabbihim Thumma ila rabbihim Tuluy ka pangeran maranehna Tuluy ka pangeran maranehna Thumma ila rabbihim Tuluy ka pangeran maranehna Yuhsyaruna Yuhsyaruna Bakal dikumpulkan maranehna Bakal dikumpulkan maranehna Yuhsyaruna Bakal dikumpulkan maranehna Fayaqdi Fayaqdi Maka mutuskan hukum Gusti Allah Maka mutuskan hukum Gusti Allah Fayaqdi Maka mutuskan hukum Gusti Allah Bainahum Bainahum Di antara maranehna Di antara maranehna Bainahum Di antara maranehna Wayaqtassu Wayaqtassu Jeung bakal ngisos Gusti Allah Jeung bakal ngisos Gusti Allah Wayaqtassu Jeung bakal ngisos Gusti Allah Lil jamma'i Lil jamma'i Pikeun sato anu eueuh tandukan Pikeun sato anu eueuh tandukan Lil jamma'i Pikeun sato anu eueuh tandukan Minal qarna'i Minal qarna'i Di sato anu ranggaek Dina satwa anura raik minal qornai Dina satwa anura raik Thumma yakulu Thumma yakulu Tului ngadawuh Gusti Allah Tului ngadawuh Gusti Allah Thumma yakulu Tului ngadawuh Gusti Allah Lahum Lahum Kamaranehna sato Kamaranehna sato Lahum Kamaranehna sato Dauhanana Dauhanana Kunu Kunu Kudu jadi maraneh Kudu jadi maraneh Kunu kudu jadi marane Turoban Turoban Eta taneuh Eta taneuh Turoban Eta taneuh Walladzina Walladzina Jeung ari sapirang-pirang anu Jeung ari sapirang-pirang anu Walladzina Jeung ari sapirang-pirang anu Kadzabu Kadzabu Geus ngabohongkeun maranehna Geus ngabohongkeun maranehna Kadzabu Geus ngabohongkeun maranehna Ayatina bi ayatina kana sapirang-pirang ayat kami kana sapirang-pirang ayat kami bi ayatina kana sapirang-pirang ayat kami Al-Qur'ani Al-Qur'ani tegasna Al-Qur'an tegasna Al-Qur'an Al-Qur'ani tegasna Al-Qur'an Summun Summun eta sapirang-pirang anu tarorek Eta sapirang-pirang anu tarorek summun eta sapirang-pirang anu tarorek angsimaiha angsimaiha dina ngadengekeun eta ayat-ayat Allah dina ngadengekeun eta ayat-ayat Allah angsimaiha dina ngadengekeun eta ayat-ayat Allah Sima'a qabulin Sima'a qabulin Kalawan ngadenge narima Kalawan ngadenge narima Sima'a qabulin Kalawan ngadenge narima Wabukmun Wabukmun Jeng anu parire Jeng anu parire Wabukmun jeng anu parire Anin nutqi Anin nutqi Dina ngucapkeun Dina ngucapkeun Innotaqi tina ngucapkan Lilhaqi Lilhaqi Kana bebeneran Kana bebeneran Bilhaqi Kana bebeneran Fidzulumati Fidzulumati Dina pirang-pirang pepeteng Dina pirang-pirang pepeteng Fidzulumati Dina pirang-pirang pepeteng Al-Kufri Al-Kufri Tegesna kakufuran Tegesna kakufuran Al-Kufri Tegesna kakufuran Mansi
sing sahajal ma man sing sahajal ma man sing sahajal ma yasha ngersakeun yasha ngersakeun saha Allahu Gusti Allah saha Allahu Gusti Allah idlalahu kana nyasarkeun eta man kana nyasarkeun eta man idlalahu kana nyasarkeun eta man Yudlilhu maka bakal nyasarkeun Allah ka eta man maka bakal nyasarkeun Allah ka eta man yudlilhu maka bakal nyasarkeun Allah ka eta man waman jeung sing saha jalma jeung sing saha jalma waman jeung sing saha jalma Yasha ngersakeun Gusti Allah ngersakeun Gusti Allah Yasha ngersakeun Gusti Allah hidayatahu kana ngahidayahan eta jalma kana ngahidayahan eta jalma hidayatahu kana ngahidayahan eta jalma Yaj'alhu maka ngajadikeun Gusti Allah ka eta jalma maka bakal ngajadikeun Gusti Allah ka eta jalma yaj'alhu maka ngajadikeun Gusti Allah ka eta jalma ala siratin kana jalan ala siratin kana jalan tariqin tegasna jalan tariqin tegasna jalan mustaqimin anu lempeng mustaqimin anu lempeng dinil islami tegasna agama islam dinil islami tegasna agama islam wallahu alam bisawabillahil marjum.